Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa wa yuqimus sholata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Sholimin sholimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, hari ini adalah hari yang keempat di bulan Ramadan. Mudah-mudahan ini adalah hari yang terbaik setelah kita melewati beberapa hari di bulan suci Ramadan kali ini. Di dalam ibadah itu melibatkan 3 unsur. Jadi kalau orang beribadah, maka 3 unsur ini terlibat. Apabila salah satu unsur ini tidak ada, maka ibadah itu menjadi tidak hunafa, menjadi tidak murni. Kalau sesuatu yang tidak murni, maka nanti tidak akan berefek. Ya, maka itu akan tidak berefek. Kalau sudah tidak ada efeknya, berarti tidak ada hikmah di balik itu. Jadi ari hikmah mah, Pak, sesuatu yang muncul dari sebuah kejadian, itu namanya hikmah. Makanya dalam Al-Quran surat Luqman, walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Kenapa? Karena tidak akan muncul hikmah kalau tidak ada sesuatu yang dilakukan dulu. Bapak Ibu contohnya aja, aya musibah. Tah musibahna terus kejadian, tangke bakal diantosan naon hikmahna, begitu. Jadi kita tinggal menunggu dari apa yang pernah kita lakukan, maka nanti akan muncul yang disebut dengan al-hikmah, gitu. Makanya nanti ada sesuatu yang belum terjadi, entong wakat naroskeunana hikmahna naon dibalik ieu. Kenapa? Karena belum terjadi. Kalau sudah terjadi, baru nanti kita tunggu, begitu. Ustaz, lamun abdi senang ke kawin, naon hikmahna? Kawin heula we. Naon sababna ke geus kawin, kapanggih hikmahna? Nanyakeun hikmah bari can kajadian, itu kan sesuatu yang tidak mungkin. Sekarang persoalannya adalah apa hikmah di balik ibadah? Bagi orang yang melaksanakan ibadah, hikmah-hikmah itu udah terjadi. Tapi bagi orang yang tidak senang ibadah, orang yang tidak melakukan ibadah, maka dipaksakeun ge da moal kaluar. Naon sababna? Ari hikmah mah saripati dari sesuatu yang kita lakukan engke diperes. Bunya engke lamun dina madu mah diperes, matak madu ge aya 3, Pak, aya madu asli, aya madu murni, aya madu palsu. Ya. Rata-rata di Indonesia itu madunya bukan asli tapi murni, Pak, itu murni, ya. Kenapa? Karena kalau madu asli itu tidak mungkin harganya itu bisa 1 botol sampai 100.000. Mata lamun anu dagang madu asli eta teh taroskeun heula. Naon sababna? Karena saya belajar madu di Thailand gitu, Indonesia ini rata-rata madunya murni. Kalau yang asli itu, Pak, setengah ataupun seperempat itu bisa 8 juta itu kalau yang asli. Tapi di urang mah murni, non margina. Margi di urang mah eta hasil dari sesuatu yang dia ambil dan itu diternakan, itu bedanya. Dari madu asli mah kedah langsung tinuta tangkalan Bu dileuweung. Malahan kalau ingin tahu yang aslinya itu biasanya madunya diambil dari belakang batu-batu. Jadi di pengkeureun batu-batu teh sok aya tempat nyimpan madu eta teh. Tah teh si tawon eta teh sok milarian ka dinya. Tah eta disebutna asli. Ustad, kumaha cenah cirina madu asli jeung palsu? Sok aya nu nerangkeunnya geuningan. Cenah lamun digembrong sireum eta teh cenah eta teh palsu, lamun teh digembrong sliweung eta teh asli. Tos we kieu madu asli jeung madu palsu mah lamun diinum nyehatkeun asli sakitu we. Lamun diinum ngadon gering palsu sakitu we atuh. Ya, kenapa? Kan di Qur'annya sudah ada. Kenapa? Dia kan syifa namanya. Kalau syifa itu artinya apa? Menyembuhkan, menyehatkan. Kalau ternyata diminum ngadon namahan penyakit, berarti eta teh aya campuran sakitu. Tapi kalau diminum ternyata dia menyehatkan, berarti itu asli. Tah eta bedana. Mata aya palsu, aya murni, aya asli. Bojog di aya 3 pada teh nya. Aya nu asli, aya nu murni, aya nu palsu. Ya, dari mana cari ciri-cirinya? Nah, itu nanti akan dilihat sendiri. Karena apa? Karena kan sekarang banyak yang memiliki pasangan yang palsu. Banyak yang memiliki pasangan yang sekedar murni, bukan asli pasangannya.
Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, kita ambil sebuah hikmah ataupun konsep tentang kenapa hampir semua makhluk Allah itu melakukan proses yang disebut dengan hibernasi ataupun puasa. Nah, itu sadayana Pak puasa mah, Bu, entong wae tong bujeng-bujeng jelema. Makhluk Allah yang lain pun itu melakukan proses yang disebut dengan puasa. Saya tidak akan menerangkan hikmah puasanya, datos kaharti kusadayana ge. Tapi prosesnya seperti apa? Punten, bapaknya, ibu. Kenapa? Karena begini. Dulu orang kalau dia ingin kebal itu puasa, Pak. Jadi lamun hayang kuat di kade kata melalui puasa. Itu 40 hari 40 malam dia tidak makan dan minum dan dia berada di ataupun biasanya dia tinggal di Parak. Nanti kalau 40 hari 40 malam kemudian dicek lalu dia kemudian masih ada dan masih bernapas, orang ini pasti nanti akan kebal. Dulu orang berpuasa untuk seperti itu. Lamun hayang bogoh ka hiji jami kusabab ditolak eta teh dukun sok miwarang puasaan poe lahirna. Itu kalau dia dipuasain, nek dinten naon Senin babarna dinten Senin dipuasaan 5 kali Senin jual bogoheun, Pak. Kenapa? Karena dulu orang puasa bisa untuk melet. Ya. Bapak Ibu hoyong dagang payu kapungkur ge teu make nanaon, make puasa. Orang-orang dulu itu menggunakan teori-teori puasa untuk memiliki sebuah kekuatan. Hampir semua ingin ada jabatan. Karena apa? Karena dengan mengosongkan perut itu terjadi ketajaman naluriah. Itu aja, Pak. Dia tajam naluriahnya dengan cara mengosongkan perut. Makanya begitu dia itu sudah puasa 40 hari 40 malam, lalu dia kebal karena naluriahnya jadi tajam. Dia jadi paham bagaimana untuk mendeteksi sesuatu yang akan tiba kepada dirinya. Itulah yang saya pelajari dulu begitu, Pak. Jadi artinya orang kalau ingin sesuatu ngagunakeunana puasa sakitu we. Tara ngagunakeunana naon? Model ieu pajak, model aya jami bade nyihir eta teh ngangge rambut, Pak. Rata-rata rambut istri teh. Lamun rek bade nyihir, bade melet, bade naon ngangge rambut. Organ yang dipakai untuk orang itu ataupun untuk orang itu nyihir dan dia santet itu rambut yang dipakai. Kenapa tidak organ yang lain? Lamun aya istri diputus-mutuskeun lalakina nyeri hate lamun datang ka dukun pe orang kieu cokot rambutna. Tara aya nu titah nyokot ginjalna. Nya. Sok contoh cokot ganja eta jantungna. Kenapa? Kenapa yang diambil rambut? Karena secara teori rambut perempuan itu mengandung hormon namanya feromon dan dia mengandung karbon dioksida. Dua hormon ini kandungan kimiawi ini akan terjadi proses magnetik namanya. Rata-rata rambut istri mah kitu. Rambut pamageut mah moal. Naon marginat karena tidak ada unsur magnetik dalam rambut laki-laki. Kalau rambut perempuan mengandung unsur magnetik karena ada hormon feromon dan karbon dioksida. Maka istri malah mengantunkan si rambutnya teu hancur kajaba dibakar. Itu aja. Kenapa? Puluh-puluh tahun rambut-rambut tidak akan hancur. Makanya biasanya orang-orang paranormal itu menggunakan teori rambut namanya. Maka Allah nyebutkan di Al-Qur'an wal yadribna bukhimurihinna. Maka istri matutupan rambutna bisi aya nu delekah. Pamageut mah moal aya pangaruh da rambutna ge teu ngandungna naon. Matak dina istri mah bakal loba sato nu hirup. Naon sababna? Karena ada dua kandungan itu. Nya, aya kutu, aya kuar, aya lisa, aya kotomeh ada. Di lalaki mah jarang aya kutuan. Naon sababna? Da eueuh parabna ge atuh. Ya. Dan itu biasanya si rambut diambil lalu kemudian dijampe, setelah dijampe kemudian jadi bogoh. Nah Ustaz bisa gitu karena ada unsur magnetik. Secara teori orang tua dulu nggak tahu ilmunya, dibongkar nate ayeuna nu itu teh Bu. Dulu kita masih percaya penyakit pindah kana endog, ayeuna mah geus dibongkar mah teu percaya. Nya, penyakit kana endog pindah kana kalapa. Dibongkar ayeuna mah geuningan bohong eta teh. Naon sababna endogna dibocelan heula, kalapana disopak heula, diasupkeun benda ka dinya jeung getih. Akhirnya orang dulu percaya seperti itu. Gampang. Lamun penyakit pindah kana endog jeung kana kalapa geus teu kudu aya sekolah kedokteran. Keur naon atuh aya fakultas kedokteran lamun penyakit parindah kana endog geus we diragang endog jeung kalapa.
Tapi orang kalau diilmiahkan itu akan lebih paham dan akan nurut. Ku ustad mah diterangkeun teu meunang ka dukun da teu narurut, ku pesulap merah mah jol areureun geramu. Karena apa? Karena sesuatu yang berilmiah itu akan membuat cakrawala pemikiran kita terbuka. Kenapa ibu-ibu doyan ngaji? Dan kapan aku ilmu? Karena di perempuan ada estrogen dan estradiol. Dua hormon ini akan mempengaruhi kenapa ibu-ibu semangat Pak mentolabul ilmi. Dan kenapa ibu-ibu doyan ngaji? Karena dua hormon ini yang aktif. Di pamaget mah kita dua hormon ini tidak terlalu. Kalau di perempuan ini kuat sekali. Kenapa? Estrogen kekelembutan hati dan dia mudah untuk menerima nasihat. S1 estradiol kependengaran, dia cepat menyerap sesuatu ketika dia mendengar. Sedangkan ngaji mah hiji kudu lineuk hate, nu kadua kudu tajam pendengarannya. Itu masalahnya. Mata ibu-ibu mau bisa dicarek pengajian mah. Da aya dua hormon eta. Ya, sigana nu tarah ngaji mah dua hormon eta leungit sigana teh nya. Makanya ketika ada sebuah sesuatu, ya udah, kenapa? Karena sudah sunatullah seperti itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, ada 3 unsur yang melibatkan dalam ataupun dalam ibadah. Yang ini akan mendapatkan sebuah hikmah dari ibadah itu. Ibadah itu melibatkan 3. Yang pertama al-fikriyah, yang kedua adalah al-qalbiyah, yang ketiga al-jasadiyah. Itu keterlibatan orang beribadah. Pak ibunya ya pengajian dalin ukur nagogna hungkul. Naon sababna lamun ngajentulna hungkul mah gampil 2 jam 3 jam ge bisa kumaha ustadna we. Tapi masalahna lamun 2 jam 3 jam kuat teu hate jeung pikiranna sakitu we. Kenapa? Karena yang dilibatkan semua 3 unsur ini. Kalau 3 unsur ini sudah ada, maka itulah yang disebut hunafa'ah. Iya. Eta terlibat sadayana. Awas sebutnya, badai ibadah naon wae Pak. Badai ibadah puasa, badai ibadah sholat, badai ibadah naon wae termasuk orang bersedekah. Kenapa? Sedekah tidak hanya mengandalkan sesuatu yang kita keluarkan lewat harta kita, tetapi apa? Ada unsur-unsur 3 ini yang terlibat dalam melakukan sesuatu. Nu kieu teh disebut teh naon? Holistik. Semua keterlibatan. 1. Saya jelasin dulu ya Bu ya. Ngarang kayak katir, ngarang kayak ngarti. Makanya saya kemarin itu ngisi di satu tempat karena ada perda tidak kalau di bulan Ramadan warung nasi harus tutup. Kalau bisa ditutupin katanya supaya teu katingali dudahan. Saya langsung ngomong di sana, mun bisa warung nasi bukakeun sakalian. Ngarah katingali dudaharna saha sakitu. Ngarusak pikiran aslina katingali sukuna hungkul naon buat kita teh salaki urang nya punya pan urang teh jadi sukuna mah sukudon eta teh saha udah harus nanya katingali sakala sukuna hungkul lamun dibuka mah jelas kan negara-negara Islam mengajarkan kalau Anda mau dagang kalau tutup hari ini urang mah ragu-ragu di bulan atuh warteg jeung warung nasi teh make jeung di bulan buka sakalian ngarah nu dahar katingali eta saha nya. Kenapa? Karena kan jelas dan kita juga tidak suudon Pak. Kita pun tidak suudon ya bagi yang makan di sana. Buat ting ada tinu teu damang, buat ting ada yang pekerja berat, atau dia orang yang sakit, atau dia itu orang yang sapar. Kita nggak suudon. Salami ditutupan wae, moal eureun-eureun, moal eraheun sakitu we. Bukakeun cing caang. Nya. Naon bisi eta teh nimulkeun suudon ka urangna. Kita sudah begitu Pak. Oh gitu Ustaz, mohon. Naon sababna? Da ditutupan we di bulan gitu masih teh moal beres-beres. Sok bukakeun, ngarah jelas di mana rek dahar dirinya ge eraeun kan dibakal ka imah. Ya, geus dibakal ka imah kan jelas moal katingali. Tapi kalau selama begitu ya tidak akan beres-beres. Yang tidak puasa jadi nu kudu dihargaan teh Iya, nu kudu dihargaan mah urang nu keur puasana. Tapi itu juga harus paham. Makanya bening keneh dibuka sakalian. Naon bedana jeung dagang atahan? Ari atahan meunang, ari asakan teu meunang. Sok pagiringannya ya. Di tukang sayur ngajajarnya tinggal bu isuk-isuk. Eta ge nya dararagan dibuka we teh nanaon. Tapi nah anu ieu dibuka, ari nu ieu dibuka ieu teh ditutup. Padahal anu dahar anu dagang asakan ge buat teuing atuh nu atahan ge buat teuing balik ka imah mah diasakan. Karena apa? Karena sebetulnya bukan itu yang harus menjadi ataupun peraturannya, tetapi bagaimana orang memahami. Nah, 3 unsur Pak, jasadiyah.
yang kedua qalbiyah, yang ketiga fikriyah. Ini semua harus terlibat. Ini yang disebut dengan kunafa, tafsir dari Quran surat Al-Bayyinah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa. Sudah mukhlis, hunafa. Mukhlis itu udah bersih, ditambah lagi hunafa. Artinya orang melakukan ibadah itu betul-betul tidak boleh hanya mengandalkan jasadnya saja. Satu, ini yuk teori punya. Ini kan harus bersih. Ini harus bersih. Ini harus bersih. Lamun tihanap kaluhur bersih, ieu teh biasana bobona tibra. Efek ibadah mada kadinya Pak. Kan aya ala bidzikrillah tatmainnul qulub, betul kan? Lamun hate geus tumaninah, pikiran tos caang, pikiran tos sehat, ieu tos bersih, tibra sare sakitu we. Ti dieu Bu tinggal, ti dieu sehat, ti dieu tenang, ti dieu bersih, kahanapna miceuna lancar. Lamun bobo tibra, miceun lancar, tuang raos, cing Bapak Ibu rek milarian di naon, sakitu we hirup mah. Da hirup mangan tilu, hiji tuang raos, dua bobo tibra, opat tilu miceun lancar, tos sakitu. Mata tong tararik teuing neangan naon, geus we nu tilu eta aya beres sakitu, engke tinggal ibadah tumaninah. Keur naon loba duit ge teu bisa sare? Nya. Burial usahana nyileuk we kieu. Lebar-lebar. Salaki batur mah burial tapi teu bisa sare, salaki urang mah burial buncelik tapi sare wae. Nya, naon sababna? Da eta nu pokok. Kan saya sering ada yang datang, Ustaz, doai abdi teh cenah ieu teh ari usaha mah lancar ngan abdi teh tiasa bobo. Kerek bisareun teh cenah setengah opat eta ge teu lami jam 4 geus sorejat deui. Asa capek cenah kana awak. Gitu. Nya, da hirup mah sakitu we tuh Pak. Tah eta disebut naon? Nu disebut sehat teh tilu, tuang raos, bobo tibra, miceun lancar. Sok Pak dilarian deui naon? Batah tong tararik teuing ngan dunya teh bisi ngajaleprut. Tos ngajeprut kumaha sok? Jeprut ieu nya mah bisa nanaon. Pak Ustaz alhamdulillah abdi mah pun anak balageur. Tiap dinten teh nganon masihan tuangan teh dina meja teh nepikeun kaluyuh layah sana abdi mah nang hanyakal we ku Allah digersakeun sagala teu ngeunah tuh. Sagala teu ngeunah, tuang ieu teu raos, menepikeun ka pun anak mah dipikeun sok mamah cenah bapa hoyong naon sok abdi ditedunan, nupang awisna ge cenah dipangmeserkeun atuh Pak, dihuapkeun teh anger we teu ngeunah. Tuh eta. Naon sababna? Sagala aya teu ngeunah tuang, sagala ngeunah teu dahareunana. Nya. Ari nu ieu mah ngeunah naon wae ngeunah, ngan eueuh dahareunana. Jadi sebetulnya manusia itu harus ataupun life balancing, harus ada keseimbangan. Tidur juga sama. Ada jamaah yang saya telepon, Budiah dari Antapani, Pak Ustad, abdi tos 30 atau tos 2 sasih teu tiasa heulai. Cobi Pak, teu tiasa heulai 2 sasih. Capek cenah. Unggal dinten asa dicocokkan masakan teh ku paku. Kenapa? Teu tiasa heulai. Ya Allah, cing teh jalmi rupi-rupi panyawatnya. Ayo teh aya geus heulai Pak. Akhirnya diperiksa, dibawa, kemudian di parios Bu, ke neurologi, di parios otakna, kemudian ada penyumbatan katanya ke otak. Tidak suplai oksigen ke otaknya tidak lancar dan sekali nyuntik hampir ataupun jutaan untuk dia bisa menguap. Disuntik tina uratna, disuntik kakarat tiasa heulai. Sabaraha biayana? 5.500.000 sakali heulai. Jadi heulai teh mahal. Nya. Aya nu heulai wae. Eta mah heulai jeung heulai we hirup teh. Nya nepikeun ka asana teh aduh ya Allah cenah pangajian teh geura ngaji hadis karek hiji heulai geus 8. Tinggal nu ieu mah hese heulai, nu ieu mah heulai wae.
Allah teh kumaha atuh da adil ya memberikan sesuatu kepada kita. Dan ternyata bapak-bapak ibu-ibu semua konsepnya sudah diatur. Makanya Quran surat Ad-Dariyat menyebutkan kepada kita, kalau Anda mencari yang lebih nikmat dari hidup kita, tidak akan lebih daripada 3 itu. Sehingga nanti ibadah itu nikmat, bobot tibra ibadah raos terusnya. Micin lancar ibadah raos. Kemudian kita makan enak ibadah raos. Naon deui Pak? Karena ibadah ge da nikmat. Sogala cobi, sagala teu enak nu eta nu tiluanana dicabut ku Allah. Da ibadah ge teu raos atuh. Kamari usum Covid kan kabehana dicabut padahal rasana hungkul kan masjid areureun. Eta masjid ditaruh tupan. Naon sababna? Karek dicabut ku Allah naonna rasana hungkul eta teh Pak. Baru orang dicabut rasanya saja. Itu kepada ibadah sudah tidak nikmat. Artinya apa? Kenikmatan ibadah diawali daripada sirkulasi yang 3 ini adalah sesuai dengan kehendak Allah. Nah, murninya ibadah ini akan tergambar satu dari upami puasa mah ieu kudu dibersihkeun heula. Punten banyak hayam lamun nyeleung lembu terang hayam nya lamun nyeleung lem naon nyeleung teh bahasa Indonesia teh lan mengerami, kemudian dia sudah atau telurnya sudah ini sudah apa sudah menetas lalu kemudian jadi anak. Si ayam itu Pak kalau dia turun dari kandangnya kemudian disembelih itu biasanya ususnya bersih ususnya. Berita persantren cobian Pak. Saya udah pernah menyembelih ayam yang turun setelah dia mengeram. Ternyata ususnya bersih. Tapi lamun hayam tos macokan daharnya, makanannya, kemudian disembelih, makannya pagi hari, disembelih siang ataupun malam ataupun besoknya kotor biasanya si ususnya. Tapi kalau yang 21 hari dia tidak makan dan tidak minum puasa, itu ususnya bersih. Oh eta giningannya. Dina Islam puasa 30 dinten. Eta teh keur ngabersihkeun ieu eta teh. Buktina hayam ge sami giningan kitu lamun atos puasa teh sok bersih. Makanya kenapa dibersihkan dulu ininya oleh Allah, henteu kudu ku urang, ku Allah dibersihkeunana ge. Naon margina? Da eta mah tos skema dina Al-Qur'an ge kitu. Makanya saum itu diambil dari 3 huruf, shod, wawu, mim. Dari kalimat shod itu melahirkan 3 kalimat. Yang pertama adalah 1 as-sobru, 2 as-sidqu, 3 as-sumtu. Itu yang disebut shod dalam kalimat saum. Jadi kalau orang puasa, kalau orang itu saum, itu dari shodnya saja sudah melahirkan 3 karakter manusia. 3 sifat yang bagus. Yang pertama as-sobru, yang kedua adalah apa? As-sumtu, yang ketiga adalah as-sirku. Ini lahir dari kalimat shod, dari kalimat saum. Ini yang disebut dengan hikmahnya. Makanya saum teh atau puasa teh aya 2, hiji aya puasa orai, nu kadua aya puasa hileud. Ular dia kalau ingin panjang umur dan dia ingin ataupun dia itu ingin panjang umur, dia mengganti kulitnya. Tetapi sebelum mengganti kulit dia puasa dulu. Dia puasa dulu. Tetapi setelah puasa ular tidak ada perubahan. 1 namanya tetap ular. Yang kedua wajahnya tetap ular. Yang ketiga makannya tetap makanan sebelum dia jadi ular atau sebelum dia itu melakukan perubahan kulitnya. Kemudian berjalannya seperti ular dan karakter sifatnya tidak berubah seperti orai we. Tapi lamun tina hileud mah kemudian dia puasa menjadi kepompong, maka dia berubah. 1 namanya jadi kupu-kupu. 2 mukanya berubah, bukan seperti ulat lagi. Yang ketiga karakternya berubah, makanannya pun berubah dari makan ini menjadi makan ini. Dan rata-rata kalau sudah jadi ulat atau jadi kupu-kupu, lamun ular atau ulat mah dia berjalan begini, kupu-kupu dia terbang. Bu, lamun kasumpingan hileud, lamun kasumpingan orai biasana ka imah urang sok disingkahkeun. Tapi kalau ada kupu-kupu yang datang ke rumah kita ngahaja sana asup sugarna aya tamu mawana naon. Kenapa? Karena sudah ada perubahan. Sudah ada perubahan. Makanya para ulama mengatakan puasa ular adalah puasa yang tidak ada perubahan. Puasa ular adalah puasa yang merubah pada diri kita. Itulah konsepnya. Makanya ketika Bapak Ibu puasa, ieu teh kudu muncul 3, hiji as-sobru, 2 as-sumtu, yang ketiga as-sidqu. 3 karakter ini itu sebelumnya tidak ada, begitu puasa jadi muncul. Jadi muncul. Ya, tadi nama tara Bu.
teu sabaran hirupna. Nu kadua tadina mah kitu we sok sering ngomongkeun batur, ayeuna mah tara. Nu tadina mah kemudian dia itu apa? Dia itu tadinya dia itu suka ataupun tidak jujur, sekarang menjadi jujur. Kenapa? Perubahan ini karena dilakukan setelah dia itu melakukan puasa. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, saya akan terangkan dulu isi perut manusia. Ya, menurut dalam versi ilmu hadis. 1. Jadi kena dibersihan ke dia heula. Jadi ngarah murni ibadahna engke Bapak Ibu bakal aya hikmahna. Yang pertama, ma malau adamin wi'an syarron min batnihi. Tidak ada yang paling jelek dari organ tubuh manusia kecuali perutnya. Panggoreng-goreng na tempat dina awak urang naon? Ta eta patuangan. Sok bedel gerak. Ya. Mulai usangmeun Pak. Non margina sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matak anu ngabatalkeun saum sabriji? Nu ngabatalkeun saum sabriji? Beriki Bu? 2, 3 jadi beda-beda itu. 2 anu 3 kana nabi lagi hiji ya teh kumaha? Ya. 1 makan, 2 minum, 3 berhubungan suami istri. Udah Pak, jangan ditambah lagi. Aya ditambahan aya nu nerangkeun 18 pembatal puasa. Ditinggali ku sim kuring. Lamun 18 teh nya ngabatalkeun moal para puasa moal apa? Naon sababna? Loba-loba teh moal bisa nanaon atuh tinggal. Hitut dina cai teu meunang. Nyikat gigi teu meunang. Nya ngomongkeun batur teu meunang. Kabayang ku ibu Pak, lamun anu ieu asup kana pembatal puasa, moal bisa puasa ibu-ibu, paling naon ngabatal bu tinggal ngomongkeun batur teu meunang, saur saha? Mun ngomongkeun batur teu meunang, moal hayang puasa moal paling pagawean ibu-ibu ngomongkeun batur. Terus bari puasa keur naon puasa ge? Saur saha ngomongkeun batur tinggal ngomongkeun batur mah teu dosa. Apalagi ngomongkeun batur. Ayo usah lucu urang mana nya lupa atuh pada eta ngomongkeun sim kuring nya cing ari anu dosana teh nu mana nu teu kenging mah gibah sakitu we ari ngomongkeun batur mah teu nanaon so kartos teh Bu kenging teh ngomongkeun kagorengan batur lan kenging lah make jeung teu meunang ribu atuh kana awak kaulah nepikeun kaulah ngomongkeun kagorengan batur Bu si neng itu teh bade namut ka abdi mana bi kumaha cenah entong sok taramaya eta ngomongkeun meunang nu eta mah teu nanaon keur nyalametkeun ngarah urang teu katipu ku itu naon bedana sok sakali deui lamun ngagorengkeun batur beda jeung nerangkeun goreng batur beda. Ieu mah ngagogoreng batur, nu ieu mah nerangkeun goreng batur beda. Matak lamun ibu nuju ngariung, ibu nuju ngagogoreng batur, sanes nuju nerangkeun kitu atuh, ngaran teu dosa. Ya, dan dosa mah eta Pak. Apa cirinya? Kan tos aya keteranganana. Yang tidak boleh itu bukan ngomongin orang lainnya, bukan ngomongin kegorengan batuna. Yaktabiul hasada wal ghadab. Kalau Anda sudah diikuti cara ngomong itu dengan hasud dan benci pada orang itu, ari teh aya hasud jeung benci mah teu nanaon Pak. Nah syaripuh atuh sing teh hirup ulah ngomongkeun batur pisan. Bu urang ngomongkeun batur ieu tos pararai tos 4 dinten puasa. Cek si ibu itu, engke sina Syawal. Make dia ngadagoan Syawal hari ibu. Naon urusanana, da anger sarua dosana lamun aya unsur hasud jeung apa? Kalau ada unsur hasudmu dengan benci, itu mau Syawal mau Ramadan sarua. Makanya yang menjadi persoalannya adalah bukan itunya. Jadi ayat 3 nu ngabatalkeun saum teh nya ya, nanti akan ada hikmahnya. Yang pertama makan, yang kedua minum, yang ketiga berhubungan suami istri. Eta teh kaitanna sadayana tina patuangan, Pak. Sadayana tina patuangan. 1, makan dan minum ini digabung. Lihat ayat Qur'annya.
Makanya dalam Al-Quran rangkaian surat Al-Baqarah kaitan dengan puasa ada kalimat kulu halalan thayyiban. Coba itu dilihat ayat-ayatnya. Kenapa? Karena dari tiga ini ada sesuatu yang akan mengganggu sistem manusia ketika akan dibersihkan oleh Allah. Hiji aya nu haram, dua aya nu syubhat, tilu aya nu halal teh thayyib. Lamun lebet kana patuangan urang keur puasa eta teh perlu didetok, dibersihkeun. Sabab lamun teu bersih eta teh moal ditarima ibadah urang. Makanya tidak cukup halal, dia harus thayyib. Apa hubungannya? Kalau makanan yang haram, ini orang akan semakin jauh al-bu'du minallah. Jelema nu sok nuangan barang-barang nu haram bakal ngajauhkeun dirina kana Allah. Jadi mun aya budak hese dibawa ibadah, hese dibawa tauhid kade bu, bisi ieu teh aya barang nu haram anu pernah diasupkeun ka eta murang kali. Naon sababna? Jalma anu taresep kana agama aya kemungkinan tidinya. Tadi dibawa benar nih hese jelema teh. Kitu noyo di hidupna teh. Bapak cenah. Ayo cenah urang geura tobat, urang tobat ya cenah. Nya sakieu wae cenah. Kewe cenah. Da can kolot kitu. Nah ini akan bermasalah. Yang kedua, kalau ada barang yang syubhat yang masuk, itu akan apa? Inkibadu nafsi anil ilmi. Orang akan menahan dari thalabul ilmi. Jelema nu teresep thalabul ilmi eta teh bisi aya barang nu syubhat anu asup kana beuteung. Diajar ngaji teh, saya teh kunaon maksudnya? Pak urang ngaos yuk sasasi sakali mah. Ada kitu-kitu keneh ngaji maksudna. Tah eta teh kade Pak bisi anu syubhat. Karena yang syubhat menahan diri dari untuk menuntut ilmu. Inkibalun nafsi anil ilmi. Orang yang tidak senang dibawa untuk talabul ilmi itu diantaranya karena ada barang-barang yang syubhat. Ya, anu halal jeung thayyib males karena ibadah. Tuh tinggal Allah mah hebat. Mata dina Quran kade bunya bulan Ramadan teh hiji kudu leuwih deukeut jeung Allah, dua kudu resep talabul ilmi, nu katilu bisi males ibadah. Emang aya hadis tidur di bulan Ramadan itu ibadah, tapi ari ti subuh nepikeun ka magrib sarewae atuh kumaha? Nya. Kenapa? Karena nanti akan ada sesuatu yang mungkin ada yang halal tapi tidak thayyib. Kalau ada yang halal tidak thayyib, itu akan males bawa anak-anak. Ya. Tapi di bulan Ramadan didetok Pak ini. Di bulan Ramadan didetok. Orang semakin dekat dengan Allah. Laras teh bulan Ramadan mah tingali. Subuh ge tinggal Pak berjamaah na pinu. Maghrib ataupun kemudian isya pinu. Naon sababna? Keur dareureut jeung Allah. Da ieu na dibersihkeun ti nu haram. Ieu dibersihkeun ti nu syubhat, ieu dibersihkeun thalabul ilmi salumanget tinggal bulan Ramadan mah nya nepikeun ka hampir jam subuh, jam 8, bada lohor, bada asar, nepikeun ka engke tarawih aya kultum kene, didangukeun ku urang naon margina nu syubhat ge dijaga. Apalagi yang halal dan thayyib. Itu kita perhatikan. Kenapa? Buktinya Bapak Ibu ketika ibadah sumangat bulan Ramadan mah beres tinggalnya ya, beres Syawal tinggal punten nya. Syawal we sumping, subuh tinggali pinuh deui teh. Nah, sababna ini pasokan-pasokan yang itu kembali akan mempengaruhi sistem tubuh manusia. Itulah hebatnya. Untung ku Allah Pak ungadinten teh dikaluarkeun anu haram jeung nu syubhat, anu halal jeung nu thayyib teh dikaluarkeun menjadi pembatal wudu. Peses itu dikeluarkan oleh Allah, kemudian air kencing dikeluarkan oleh Allah, kentut dikeluarkan oleh Allah. Cek Allah teh boating ieu teh aya tuangan jeung leuteun anu lebet bu anu urang teh apal anu mana haram, syubhat ataupun halal tidak thayyib, maka akan keluarkan untuk menjadi pembatal wudu. Engke begitu kita sudah wudu, maka dia kembali suci karena kotorannya sudah dikeluarkan oleh Allah. Kabayang ku ibu, ku bapak, lamun tuang 3 kali jadi daging kabehanana. So tinggal jadi daging kabehanana tuang sadinten 3 kali sigana urang dieu sarigaya angkot kabehanana bararadangnya di masjid dia mau cukup tapi oleh Allah dikeluarkan itu 2 Pak puntennya ya ternyata teori yang disebut dengan batniyah bagaimana perut orang di bulan Ramadan dibersihkan. Tapi ketika sumangat maruncul, sumangat deket dengan Allah muncul, sumangat ibadah muncul, sumangat thalabul ilmi muncul. Kenapa? Karena perutnya kosong. Saya ditanya, Bu punten banyak. Kalau orang terkontrol perutnya dari sesuatu yang haram, yang syubhat dan ini, maka dia dapat mengontrol agamanya. Sok tinggal.
Sasih Ramadan mah rek ngalakukeun kamaksiatan teh dijaga Pak. Ulah wakasnya bejel kitu. Engke cenah. Engke we ulah ayeuna cenah. Pan di kitu diundur heula. Komo siang mah urang teh dijaga teh. Cenah mah ulah nyar-nyar diamekeun di Bapak keur puasa. Ya, atuh pasti ada hayang amak engke heula cenah engke magrib bagus. Sabab dijagi ya teh Bu, terkontrol perutnya maka terkontrol agamanya. Tidak terkontrol perutnya maka dia tidak terkontrol agamanya. Itulah. Kemudian yang kedua, ia mendihijikeun punya ieu nu ngabatalkeun puasa, nu ieu dihijikeun. Nu hiji deui berhubungan suami istri. Kenapa? Karena orang buka satu hari dengan makan dan minum diganti satu hari. Orang yang buka dengan berhubungan suami istri digantinya 2 bulan berturut-turut. Eta bedana. Upami ibu bapak buka dengan ataupun buka dengan makan dan minum cukup Pak menggantinya 1 hari dari 1 hari. Tapi kalau berhubungan suami istri walaupun dilakukan 1 kali 2 bulan berturut-turut harus menggantinya, tidak boleh berhenti. Naon sababna Ustaz? Karena kata Rasulullah bihasbi ukulatin yukimna sulbahu. Kalau Anda mau makan dan minum cukup untuk menguatkan tulang ekor Anda. Tulang ekor teh di dieu. Numutkeun para ahli tulang ekor mah moal seet. Engke lamun jami ngantunkeun dina poe kiamah tulang ekor akan tetap hidup. Dan nanti orang ketika dikumpulkan yaumul kiamah akan langsung dia mendekatkan dan si organ-organnya akan nanti bersatu di tulang ekor. Kenapa di sana? Karena tulang ekor ini tempat menyimpan sel telur dan spermatozoa. Sel telur akan disalurkan ke testis. Spermatozoa ataupun ke testis yang spermatozoa dan sel telur akan disalurkan ke ovarium. Engke ka istri sel telurna dihubungkeun jeung ovarium, engke ka pameget dihubungkeun jeung testisna. Jadi we libido disimpenna ku Allah di dieu dina tulang ekor. Matak di dieu nyambung kana patuangan. Matak eta teh ngabatalkeun puasa. Nah, bu siang-siang teu kenging hubungan haram ngabatalkeun margi kan bahanna teu aya. Kan urang kosong patuanganana. Kosong patuanganana. Matak aya penelitian lamun jami geubis diteuneut tulang ekorna sok impoten Pak. Nah, lamun di istri dia tidak ada semangat untuk menaikkan libidonya. Kalau dia jatuh kemudian ke belakang, ini tulang ekornya dia langsung diteuneut jebret gitu, itu bisa impoten. Makanya di satu negara mengobati orang yang gangguan reproduksi itu adalah ataupun itu apa? Itu diomean tulang ekorna. Saya baru tahu ternyata sulbut itu tempat menyimpan bahan manusia. Begitu. Mata kalau mun rek labuh teu kenging ka tukang Pak. Ya, bisi bapak teh geubis ulah ka tukang, mun bisa mah ka hareup. Jadi lamun ka hareup mulai masalah, lamun ka tukang mah loba masalah eta teh istilahnya. Nah, kenapa? Karena begitu cara Allah. Walau alam bisawab, emang cara begitu. Kenapa? Bahan-bahan manusianya sudah tidak ada. Begitu dia berhubungan, maka kualitasnya tidak memungkinkan bagus. Makanya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam didesak oleh para sahabat, ya Rasulullah, kalau begitu kenapa? Siang hari kami off dengan istri kami katanya, tidak melakukan hubungan suami istri, tapi izinkan minta kepada Allah bagaimana kalau siang atau siang hari kami tidak melakukan, kalau malam hari diperbolehkan. Karena dulu Pak, dulu itu Bu, siang hari dan malam hari berhubungan dengan suami istri tetap tidak boleh. Kalau makan dan minum masih dibolehkan, tetapi berhubungan suami istri itu di bulan Ramadan siang malam hari pun gak boleh, walaupun sudah buka. Akhirnya para sahabat kemudian mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, suhunkeun ka Allah cenah penting mah cabut we aturanana cenah. Cabut we wengi mah cenah aturanana. Nah cenah kieu geuningan karasa. Kenapa Pak? Karena sudah mulai makan dan minum kan? Makan dan minum. Karena apa? Karena makan dan minum itu akan meningkatkan syahwat manusia. Matak bulan Ramadan, kenapa syahwatnya turun? Da ieuna kosong. Begitu aya andoi, syahwat aya deui. Makana ngadu ka Nabi. Akhirnya uhilla lakum lailatas syiyam arrafas. Kata Allah, aku halalkan malam hari untuk berhubungan dengan suami istrinya di malam hari di bulan Ramadan. Sah. Tidinya eta teh aturan patuangan namina. Matak aya hadis cenah teu meunang hubungan maleman salat Id.
Teka harti kusim kuring mah bulan Ramadan we meunang naon urusanana jeung salat kitu. Nah, yang kan jangan katanya malaman Idul Fitri nggak boleh berhubungan suami istri karena itu adalah malam yang sangat mulia. Nah bulan Ramadan ge kenging teh hubungan menuju malaman 17 Ramadan. Lah bagi ibu-ibu atau bapak-bapak yang itikaf ya itu tidak ada kaitan dengan itu, tetapi bagi yang ada tidak ada masalah karena emang ada syariatnya. Maka ku Allah teh digambarkeun aya 3 nu ngabatalkeun puasa, makan, minum dan berhubungan suami istri. Tah ieu ku Allah didetok, dibersihkeun. Jadi we racun-racunna kalaluar ti dieu. Sapertos hayam tos dileum-leum. Tinggal bersih we ieu teu kudu ngahaja kitu we. Kamari sim kuring ngaos aya ibu-ibu naron Ustad kengeng teu saum Ramadan cenah niatna bari diet. Da katingali anu naroskeun teh badag awakna teh. Nya cenah katingali nah sing teh mun badag naroskeun kitu mun cenah abdi teh sakantenan we da ngahaja diet mah hese. Atau saya abdi teh sasi Ramadan teh diniatan ka Allah teh lah hoyong langsing katingali da si ibuna teh siga langsung. Ya. Tah, nah ibu teh kudu diniatan kitu. Niatna mah ibadah we dangke ge diet nyalira. Da urang ge diet nyalira tuh Pak. Komo bapak-bapak mah paling gampil lamun loba puasa eta teh jo langsung Pak nyororot awak teh atuh. Ari ibu-ibu sok ada hese eta teh nyororot awak teh. Naon sababna? Karena apa? Karena ada faktor yang lain yang menunjangnya. Makanya 3 konsep ini kata Rasulullah 3. Ini terakhir tuh Ustaz dia. 1. As-sulus li ta'am. Maka agar nanti berkelanjutan perut kita dibagi 3. Nu kahiji sapertilu kanggo tuang. As-sulus li syarab sapertiga untuk minum. As-sulus li napas sapertilu deui keur napas. Eta teh Allah nuju ngabagi yen patuangan urang teh dibagi 3. Hiji asyulus li ta'am. Sok Pak sapertilu we hirup mah dipake ikhtiar teh tong kabehanana beak waktu. Entong nepikeun ka aya jalmi indit subuh balik peuting neangan duit capek Pak. 12 jam di 13 jam tinggal. Satengahna deui beak kunaon hiji ku sareh ibadahna leungit eueuh waktu pikeun nu lain akhirnya apa hidupnya akan susah. Ini Bapak Ibu yang diterangkan oleh Rasulullah. Rasul tidak hanya menerangkan pembagian lambung, pembagian perut, tapi Rasul keur nerangkeun omat hirup teh bagi 3 atuh ngarah hampang. Ya. As-sulus li ta'am, sepertiga untuk ikhtiar. Silahkan pakai untuk apa? Untuk mencari nafkah Pak. Ibu silahkan sepertilu dipakai. Naon sababna? Tong sabeang tong kabehanana bisi capek sakitu we. Beres ngumpul duit loba akhirnya apa? Jebret. Naon sababna? Da awakna ruksak. Kenapa? Karena tidak membagi sepertiganya. Yang kedua, asrus li syarab. Asyarbu al ilmu. Air diidentikan dengan ilmu. Sapertilu atuh hirup teh pake tolabul ilmu. Tong saep sadayana kudu aya waktu. Ya. Hari ibu-ibu alhamdulillah Pak. Pengajian jam sabraha we ge jadi ibu-ibu. So, subuh siap, jam 8 siap, lohor siap, maghrib siap, peuting siap. Sakapeung tara papangih jeung salakina. Haben we ngaji. Ya. Nah, kenapa? Karena ada pembagian. Ibu juga harus dibagi, harus dikontrol. Kenapa? Karena bukan tidak boleh thalabul ilmu terlalu banyak, tetapi harus ada pembagian apa? Porsinya dibagi oleh Allah. Kan para sahabat gitu sadayana nepangan Nabi Pak. Abu Hurairah anu semangat ngaji, Abu Darda tanya geuningan anu semangat ibadah, semua dibagi. Aya nu usaha apa siapa? Salman sareng apa? Dengan sahabat yang lainnya, semua dibagi. Kenapa? Karena Rasulullah ingin menyeimbangkan hidup manusia. Jadi sapertilu kanggo milarian ikhtiar, sapertilu kanggo nyar ilmu, sapertilu deui linapes untuk ibadah. An-nafas al ibadah, asyurbu al ilmu, kemudian at-ta'am al ikhtiar wal kasab.
Begitu. Makanya hadis itu sedang menerangkan perut manusia itu dibagi. Matak bulan Ramadan mah dibagi langsung ku Allah nya. Waktu ibadah aya, waktu nyari ilmu aya, waktu ikhtiar aya. Tapi wayahna kapayuna ge kudu kitu. Lebar mengpeng ku Rasul diterangkeun hadisna dengan jelas. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah, inilah yang disebut dengan pemurnian ibadah lewat jasa dia melalui puasa. Urang mah insyaallah Pak, teu aya masalah. Sabab kita hadis eta teh ngaitan jeung doa. Kayak nyambung jeung doa jalmi di bulan Ramadan. Doa-doa manusia di bulan Ramadan ini akan seperti apa efeknya? Bakal aya nu kieu, bakal aya nu kieu, bakal aya nu kieu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, persiapkan hidup kita dibagi tiga. Nya kapayuna lebar ku Allah dipasihan rek nu miskin rek nu beunghar 24 jam rek nu kasir rek nu goreng 24 jam jalmi ibu rek geulis rek henteu 24 jam tapi nu ngabedakeun mah lain waktuna tapi bagaimana dia mengisi hidupnya bikin aturan ataupun apa bikin apa ataupun di rumah bagaimana agar hidup kita tertata sesuai perut yang diberikan oleh Allah. Mah, ayeuna bapak cenah. Nyangan duit teh saperti luna we. Nya atuh Pak cenah alhamdulillah atuh. Komo tos pensiun bapaknya? Ah, tinggal naon deui atuh. Tinu gaji 18 juta jadi 1.800.000. Ya. Nya tina 18 juta jadi 1.800.000 ngurangan nambahan. Ngurangan nambahan. Secara apa? Secara matematika itu mengurangi. Tapi kade Pak, Ibu, ulah dianggap enteng. Eta teh secara lahiriah, batiniah itu bertambah waktu kita diberikan oleh Allah. Datina 18 juta da teu mahi wae atuh. Nah, di 1.800.000 mahi malahan nyesa. Itu paduit teh unggal bulan teh asa nyesa wae itu cenah. Padahal da 1.800.000 nuju 18 juta mah teh nyesa. Nu kitu disebut barokah. Barokah hirup teh eta. Sasi Ramadan tinggal Bu. Tuangan teh barokah. Tilas buka aya nyesa keneh dibawa kana sahur. Sahur teh geus aya di nu anyar buka. Terus we nambahan. Nah teu saep-saep barokah. Nya. Tinggal ibunya ngieun kue jeung sagala digoreng memeh lebaran saminggu lek lebaran dikurang teh digorengan dijieungan dina meja budak rek dengan nyokot dicarek mama hayang kue engke sia keur lebaran salagina hayang ranginan engke keur lebaran atuh si kelerna teh Pak ditamel ngangge salasiban ditutupan ku kulangu keur lebaran kabehanana sawias kena Pak begitu beres lebaran balik Idul Fitrinya dibukaan ku bojona teh kabehanana keler isok lain hayang kue saminggu kamari hayang lagi nya kenapa barokah nu kitu teh ya barokah teh eta Pak jadi sesuatu yang dianggap kecil tetapi itu ternyata bakal menyeimbangkan hidup kita jadi ibu bapak lamun hajat ngonang 500 nu sumping 700 tuangan nyesa malah mere bisa kata tangga has atau tina sesa hajat nu kitu teh barokah ngaranna ieu teh nu sumping 700 ieu teh padahal ngonang 500 ieu teh nah 200 di mana tapi nyesa keneh tuangan barokah namina ibu teh hajat bapak tinggali ngonang 500 nu datang 200 nu datang teh 200 tapi ternyata tuangan teh beak malahan mah garpuh leungit ya kemudian senok laleugitan nah itu jadi sagala peren senapa hajat teh pada nu datang 200 tah nu kitu disebutna barokoh. Barokoh itu kebalikan dari barokah. Kalau pakai kaf itu berkah, tapi kalau pakai kof faida barikol basor, maka itu hilang, tidak ada bernilai. Tah gitu. Pak, ayeuna ibu, di aku Allah diistirahatkeun. Beda deui kapungkur mah. 18 juta teh teu mahi. Naon sababna da beda. Boa teuing ku Allah dicabut barokahna. Ayeuna mah 1.800.000 jadi barokah. Naon ibu jeung bapak ayeuna mah aya waktu cilitungtun ka masjid. Nya ibu jeung bapak aya waktu ayeuna mah ngobrol di bumi non cari ngobrol agama tadina mah tara aya
bapak kaditu, ibu kadieu nya, salaki neangan duit, pamajikan meakeun duit, kitu jeung kitu. Ayeuna mah henteu, sabab naon kapikir kumaha ngajaga rumah tangga sampai urang punya ngariung jeung incu jeung budak. Kenapa? Karena itu berkahnya luar biasa. Makanya bagi hidup 3 ngarah naon mengpeung urang can pangsiun. Saya ada jamaah ini terakhir ya, Pak Ustad kedah ngadoakeun kumaha cenah abdi ka pun lancik. Nah, pun lancik mun dibawa bener teh ngan ngalawan we ka abdi. Ngalawannya gitu Bu. Bu mah ibu atos didoakeun, atos abdi teh. Ungah dinten ngadoa ka Allah tapi can meunang hidayah wae. Dibere ku Allah Pak. Si carogena di pasihan panyawat. Anjeunna kedah cuci darah. Cuci darah samingun 2 kali. Ari pek teh beres cuci darah ayeuna teh getol. Pangajian nago wae payuna. Pak Ustad, alhamdulillah pun lanceuk ayeuna tinggal. Alhamdulillah ngaos kaditu ka dieu dituntun ku abdi ayeuna sok ngiring ayeuna nang ayeuna tos cuci darah. Nya. Eta hungkul tos cuci darah jadi we sumanget. Mah nya tuh Pak urang ada raguan cuci darah. Entah urang mempengarti ti ayeuna lebar sakitu we bener. Idza aradallahu khairan yusib minhu. Kalau Allah ingin memberikan orang itu menjadi lebih baik hidupnya, kadang-kadang Allah kasih musibah dulu kepada orang itu. Urang ulah Pak. Mudah-mudahan Taeta ibu bapaknya hikmah di balik kita mengosongkan perut adalah apa? Terkontrol agama. Terkontrol agama, terkontrol ilmu, dan terkontrol kita itu dalam ibadah. Mudah-mudahan ieu teh kacanak saatos Ramadan. Sumanget nyiar ilmu, sumanget ibadah, jeung sumanget caket jeung Allah teh kacanak. Kesimpulanna sakitu we ti Ustaz mah. Hirup bagi 3 dapat tuangan ge dibagi 3. Saperti lu kamu nyiar ikhtiar, nyiar kasab, saperti lu kamu nyiar ilmu, saperti lu kamu ibadah. Sok cobian, insyaallah bakal barokah. Sakitu punya cekap sakitu atos we lah tong lami-lami teh lalawar koyah kieu ge da ningali Ustaz Jo lami-lami Jo siga channel Hari Sabek. Si ibu-ibu ge anu acung kadu acung koneng da lami-lami ge siga kurupuk lanjur madak tos sakitu. Itu penting dina subuh ayeuna Allah masihan kakiatan 3 poin tadi. Hatur nuhun sadayana. Wilujeng mugi acing sarehat panjang iswa husnul khotimah. Oge ulah dikempelkeun deui di tempat anu mulia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.